urang kudu ngatur pola dahar anu sehat. Dahareun anu bergizi saperti sayuran, buah-buahan, lauk, jeung kadahar anu sadiang kacida pentingna pikeun awak urang. Ulah poho oge pikeun minum cai beras anu teu kandungan lauk. Katilu, urang kudu olahraga. Olahraga henteu anu berat, cukup lempang, tari letih, atawa senam sancaranana. Ku cara kitu awak bakal lebih sehat jeung kuat. Salajengna, urang boleh istirahat sare anu cukup atawa pikeun mulai olahraga sarta ngajaga keseimbangan awak dan pikiran. Hadirin sadaya, ayo urang babarengan nyamimilian hirup sehat kudu sorangan. Sabab kasehatan teh lain anu tanggung jawab dokter, tapi tanggung jawab urang sadaya. Sateuacan simkuring ngakhirat ieu biarkan. Simkuring miboga sisindiran, dahungkeun sadayana. Cai heran nu geus sisiwan mah. Cakep. Daunna hidup tapi helaan. Cakep. Lamun hayang awak cager, kudu rajin ngajaga dahareun. Ya Allah. Sakitu piantara disiplin. Mugi-mugi aya manfaatna pikeun urang sadaya. Hapunten bilih aya kalepatan dina nyarita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.